Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Khulashoh Nuril Yaqin jilid katilu bagian halaman 57 pelajaran K37. Qolal mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsus sabi'u wa salasuna ari ieu pelajaran K37. Eta al-khawariju nyaritakeun khawarij wa waq'atun nahrawan sareng perang nahrawan. Hiji. Al-khawariju ari khawarij eta teh kismun sabagian min jaisi aliyin tina pasukan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Kharaju anu kalaluar itu khawarij alaihi natapan di Sayyidina Ali indama qabila. Dina waktu narima Sayyidina Ali at-tahkima kana tahkim. Manahum sarta sanyana itu khawarij te eta awaluman panghelana jalma. Asyaru anu isyarah itu khawarij bihi kana itu tahkim alaihi ka Sayyidina Ali. 2. Ijtama'a narima kumpul sal khawariju khawarij bin nahrawani di nahrawan. Wa kana sareng bukti naon ada duhum bilanganana itu khawarij teh eta isna asyara ayat 12 naonana alpan ribuna. 3. Wa syara'u jeung nyareatkeun itu khawarij ya'isuna anu berontak itu khawarij bitilkal jihadi dina eta jihad pasadan kana karuksakan atawa hirup ya'isun taimah berontak. Bayak tuluna mangka ngabunuh itu khawarij al-atfala kapirang-pirang budak wa nisa'a jengka pirang-pirang awewe. 4. Pajahaza mangka nyiapkan sa'aliyun Sayyidina Ali jaisahu kapasukanana Sayyidina Ali wa zahapa jeng nyerang itu Sayyidina Ali bihi kalawan itu jais alaihim ka itu khawarij. Wa nasoha jeng merena sehat itu Sayyidina Ali hum ka itu khawarij. Falam yakbalu mangka henteu narima itu khawarij. Kanana sehat. 5. Fanasiba maka campuh naun alkitalu peperangan bainal jaisain antara dua pasukan wantaha jeng narima rapi itu kita bikot limu zomil khawarij kalawan terbunuh kalawan kabunuh atau kalawan terbunuh gegedena khawarij wafiro ril akhorin jeng kabur anu sejena. Jadi rapih na peperangan teh kaum-kaum khawarij loba anu terbunuh jeng nusajena anu henteu terbunuh teh kalabur. Asilatun ari eta pirang-pirang patarosan man sahahum ari itu man etal khawarij khawarij sahawarij teh. Udukur kudu nyaritakeun anjeun ma kana perkara ta'arifu anu apal anjeun hukana eta ma anu waqatin nahrawan tina perang nahrawan. Kami sabaraha kana bukti naon ada dul khawarij bilangan anak kaum khawarij bimada kana naon intahat senari marapih naon hadihil waq'ah ia peperangan. Ada resusamin wa salasun wallahu alamu bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.